Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Almira Aimatun Mutmainah. Abdi bade nyaritakeun legenda Ciung Wanara. Kacaturkeun di Karajaan Galuh anu ngaheuyeuh dayeuh waktu harita teh nyaeta Prabu Barma Wijaya Kusuma. Anjeunna boga permaisuri dua, nu kahiji Dewi Naganingrum, anu kadua Dewi Pangrenyep. Harita duanana keur kakandungan. Barang nepi kana waktuna Dewi Pangrenyep teh ngalahirkeun budakna lalaki Kasep jeung mulus, dingaranan Haryang Banga. 3 bulan ti harita Dewi Naganingrum oge ngalahirkeun, diparajian ku Dewi Pangrenyep. Orokna lalaki, tapi ku Dewi Pangrenyep diganti ku anak anjing, nepi ka saolah-olah Dewi Naganingrum teh ngalahirkeun anak anjing. Ari orok anu saestuna diasupkeun kana kandaga dibarengan ku endog hayam sahiji terus dipalitkeun ka walungan Sitanduy. Mireungeuh kaayaan kitu, Sang Prabu kasida ambekna ka Dewi Naganingrum, terus nitah ki lengser supaya maehan Dewi Naganingrum lantaran dianggap geus ngawiwirang raja peda ngalahirkeun anak anjing. Dewi Naganingrum dibawa ku lengser, tapi henteu dipaehan. Ku lengser diselongkeun ka leuweung anu jauh ti dayeuh Galuh. Ari kandaga anu dipalitkeun tea nyangsang dina kadodon tataheunan lauk Aki jeung Nini Balangantrang. Barang Aki jeung Nini Balangantrang neang tataheunana kacida bungahna meunang kandaga teh leuwih-leuwih sanggeus nyaho yen di jerona teh aya orok lalaki anu mulus tur kasep. Gancangna budak teh dirawu dipangku dibawa ka lemburna, nyaeta lembur Geger Sunten, sarta diaku anak. Kocapkeun budak teh geus gede tapi masih keneh can dingaranan. Hiji poe budak teh milu ka leuweung jeung Aki Balangantrang, nenjo manuk nu alus rupana. Nanyakeun ka Aki Balangantrang ngaranna teh manuk. Dijawab ku Aki teh ngaranna manuk ciung. Tuluy nenjo monyet. Nanyakeun deui ngaranna. Dijawab deui ku si Aki, eta teh ngaranna Wanara. Budak teh resepen kana eta ngaran. Tuluy bae menta supaya manehna dingaranan Ciung Wanara. Aki jeung Nini Balangantrang satuju. Ayeuna Ciung Wanara geus jadi pamuda anu kasep sarta gagah pilih tanding. Ari endogna teh diseleungeman ku Nagawiru ti Gunung Padang. Nepi ka megarna ayeuna geus jadi hayam jago anu alus tur pikalucueun. Dina hiji poe Ciung Wanara pamitan ka Aki jeung Nini Balangantrang sabab rek nepungan raja di Galuh. Inditna bari ngelek hayam hejo tea. Barang nepi ka alun-alun Amprok jeung Patih Purawasi Katutpati Puragading. Nenjo Ciung Wanara mawa hayam jago. Eta dua pati ngajak adu hayam ku Ciung Wanara teh dilayanan. Pruk bae hayam teh diadukeun, hayam Patih eleh nepi ka paehna. Patih dua ambek barang rek ngarontok. Ciung Wanara ngaleungit, dua pati buru-buru laporan ka raja. Ari Ciung Wanara papanggih jeung lengser, terus milu ka karaton. Nepi ka karaton, Ciung Wanara ngajak ngadu hayam ka raja. Duanana make tandon. Lamun hayam Ciung Wanara eleh, tandona nyawa Ciung Wanara. Sabalikna lamun hayam raja nu eleh, tandona nagara sabelah sarta Ciung Wanara baris dijenengan raja tur diaku anak. Gapruk bae atuh hayam teh diadukeun. Lila-lila hayam Ciung Wanara teh kadese terus kapaehan. Ku Ciung Wanara dibawa ka sisi Cibarani, dimandian nepi ka elingna. Gapruk diadukeun deui keur kitu datang Nagawiru ti Gunung Padang nyurup kana hayam Ciung Wanara. Sanggeus kasurupan Nagawiru, hayam Ciung Wanara unggul, hayam raja eleh nepi ka paehanna. Luyu jeung janjina Ciung Wanara dibere nagara sabelah belah kulon dijenengankeun raja sarta diaku anak ku Prabu Barma Wijaya Kusuma. Ari nagara anu sabelah deui belah wetan dibikeun ka Haryang Banga. Ku kabinekasan ki lengser Ciung Wanara bisa patepung deui jeung indungna.
nyaeta Dewi Naganingrum. Lila-lila reka perdaya Dewi Pangrenyep teh kanyahoan ku Ciunganara. Saterusna atuh Dewi Pangrenyep teh ditangkap sarta dipanjarkeun dina panjara besi. Hariang banga kacida ambekna ka basa nyahoon yen indungna teh geus dipanjara ku Ciunganara. Teuder atuh tarung taya nu eleh sabab sarua saktina. Tapi lila-lila mah hariang banga teh kadesek ka Ciunganara. Hariang banga dibalangkeun ka wetaneun Cipamali. Tah harita teh kaayaan galuh jadi dua bagian teh. Kuloneun Cipamali dicangking ku Ciunganara, ari wetaneun dicangking ku hariang banga.